Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana wa aujabatul ibadah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa abdillah la hawla wa la quwata illa billah ma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa aqimus salata lidzikri wa qala aidan rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. A'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram khusyuk jami'il masyayikh wa bil khusus imam maki hajar bin syahatul karim wa sulihi mafirihim khususil khusus sahbah padamin al-kurdi al-syafa'i nafa'anallahu bi'ulumihi fi darain al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina. Salafun as-salihin. Niat abdi ngaji. Seperti niatnya. Ulama. Salafus salihin. Hadirin para jamaah jumat rahimakumullah. Ayana merupakan jimatu lain daripada yang lain karena ada afal pekerjaan yang awal layuna dan insya Allah terus akan ada selamanya, yaitu jimatu biasa, rajaban biasa, tapi ayah di dia haul Abah Kiai Haji Ono bin Syekh Abdul Karim. Sebelumnya kami ucapkan terima kasih kepada seluruh para jemaah yang terlibat dalam acara jimatu di Sintri Intumenta tapi pada Marawa Kirumin Meangan Sukun menang di Cilamaya. Subhanallah, di Sintri ngapak poe apur-apurkan. Kemudian Kang Haji Janur Ngebel menang manuk dua karung, sama dua karung manuk dibawa tadi ya. Dus asap jeung sanguna. Bos Indra mawa kerupuk tilu mobil. Masya Allah. Tilu mobil dibawa. Ngan anu dua mobil leuwihna diturunkeun di toko. Sesana dibawa ka dieu. Eta nu keur didahar ku Ustaz Carta. Teureun-teureun dikeur tadi. Iya, Ki Haji Rumin mawa papais, mawa macam-macam. Diborang kene ayam mawa lalap sekarung tementa nu leuwih isim kuring ngaturkeun nuhun pisan anu ngabeakeun eta kadaharan hajan teuing dibawa anu ngadaharna nyari urusanna arek saha anu ngadahar gitu. Minta terima kasih kepada Ustaz Carta anu terus teureun-teureun terandar. Makin disingkuring sadaya jamaah jimatu bakal berkah, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ini jamaah ayam di Bandung duaan, mana di Bandung ya, tuh, di Bandung datang sampai maghrib ayam di mana lembur Habib Lutfi alhamdulillah Pekalongan ya, Pekalongan pun di sana Pekalongan Seragi. Subhanallah, jimatu aneh. Yang lebih aneh aya Bapak Haji Lurah anu ngabangun sasak Batu Jaya, sasak Tengkok. Iya. Bapak Haji Lurah apeng. Sasak baru. Maka lekerna itu simpulkeun ayeuna ngajina moal lila.
Moalila setengah jam lebih seetik. Ayah Rajaban itu ayah Pak Haji Dharma kabeh alhamdulillah. Pak Haji Lurah Wariat nempot baik. Sieun ditanyakeun baju. Kuring langsung dipake tadi. Pake bara duit ulah ka mikiran duit ceboga mah. Allahu Akbar. Aya Isra Miraj, aya manakiban haul. Haul heula. Haul. Haul ama Ki Haji Odok. Ki Haji Odok pejuang Islam salah satu di Kabupaten Kerawang. Beliau anak Syekh Abdul Karim, Imam Masjid Haram, ditugaskan oleh orang tuanya untuk ke Demak. Tapi karena situasi dan kondisi jalan terjal, perahuna bocor, tandas di pelabuhan Tanjung Pura. Setelah tandas di pelabuhan Tanjung Pura, berjalan ke dia ke Rengas Dengklok. Begitu sampai Rengas Dengklok, sampailah Kertajaya. Mbah Haji Odok boga anak buah, di antaranya ayat 7 anak buah. Anak didik yang digodok, digodok ilmu batin. Ayah nuka Sulawesi, ayah nuka Jawa Tengah, ayah nuka Jawa Timur, ayah nuka Cirebon, salah satu nuka Jakarta, membikin perguruan Sin Lamba. Sin Lam Jemba. Sin Lamba diambil dari daun kaung. Daun kaung naon? Eta Kang Toha mesantren 18 bulan utang haji teh naon nyapuan. Begitu eta dicopot tu daun kaung cenah. Begitu dicopot daun kaung aya tulisan Sin Lamba misalik. Jadilah perguruan. Dihartikeun ku anjeunna menitina. Sin Lamba sadulur sin sadulur lahir batin lakna lahir bakna batin sadulur lahir batin sesuai dengan perkembangan karena ayeuna Sin Lamba tos Asia aya di mana bae bisi arek ngayakeun perguruan itu tuh baraya bos uci bisi arek ngayakeun perguruan Sin Lamba insyaallah diantar nah, perguruan Sin Lamba ayeuna sinna menjadi arti saadah bakna barokah. Sin Lamna adalah latifah, barokah lemah lembut, kemudian bakna sin sinna saadah bahagia, kemudian latifah lemah lembut, kemudian barokah. Salah satu anak Mbah Haji Odok anu ngaranna Siti Jenah. Siti Jenah hijrah ke Bekasi ya anak. Begitu ke Bekasi boga anak boga anak boga anak. Eta anak-anak-anak-anaknya dikawin ku iya kakarak meprok dengan jimatu dipeprokkan Haji Lurah anak-anak minantuna Mbah Samirun. Mbah Samirun itu keturunan Syekh Asnawi Caringin Labuan Banten. Beliau sangat jago yang mengamankan kota Bekasi. Di Bekasi bisa aman karena tiga orang. Satu Mbah Samirun, nuka dua Ki Haji Nur Ali, kemudian yang ketiga adalah Jenderal Hisabuan. Disingkirnya ada tanah Jenderal Hisabuan Tiruan. Kemudian ayah budak letik anu selalu mengamankan ngarana Hasan. Jadi lamun diperik-perik Mbah Samirun lompat ke Kertajaya. Masih diberikan ke Belanda karena markas Belanda dekatnya. Markas Belanda dekat, maka ketika kapepet bas asup ke Jerotani. Ayah seminggu, ayah setengah bulan, ayah sebulan di jero tanah. Encan ayah nunggu jerokan keluar, encan keluar. Lamunnya saya nunggu jerokan keluar aman karena keluar. Saya nunggu jerokan Hasan letik. Begitu Mbah Haji Odok te ayah, Samirun te ayah, Hasan kemudian muncul menjadi waliullah, yaitu Eyang Hasan Kampung Sawah Ciloko. Nah iya Mbah Samirun saking dahsyatnya arek dibunuh make paku pang gede-gede na dipaku celina paku na meletot pokok sadi jabur re lo saya dibacok bedog meletot disitu percaya bacok kan pak enak kan ulah nyalahin kuring lompai namun sabab na kuring nyawa serangan Pak Haji Janur mesantren di Kirang Rangah kawin ujung anu sapodok sama ngarana Haji Oyok panggulis-gulis dan cek mana nabah lah
begitu beres akad, datang buat mitmat dibacokan. Kusah dibacokan ya. Ku Haji Rusman, bok, kabisya, nanaunan. Aing masih ingat, waktu anjuna mesantren, lamun jadi ngajodok jeung Haji Oyo, silahkan bacokan. Akhirnya dibacok. Ngan alhamdulillah tertarik. Masya Allah, duka pedok dan wintul, duka rumah ya teteh. Tertarik dah. Dicerulit tertarik. Kata Haji Janur, kolot-kolot ya gitu. Masya Allah. Nah, sampai matanya ditumsepkan, dibawa ke luhurnya, dibawa ke luhur, dipuragan sirahna ke handap, malah babalik. Terakhir dicancang di bende, diceburkan ke kali. Begitu diceburkan ke kali, kakarak surat Belanda modar sia samirun. Menang tiru kue muncul deui. Itu hebat Bah Haji Odo ilmuna tah. Nah iya incu-incuna Bah Haji Odo, tangan ilmu itu. Supaya kembali deui. Itong kata ya di dia. Itong kata ya para gini berbajono. Bajono bin Syabul Karim, bin Kimas Tanda, bin Kimas Jana, bin Kimas Bugel, bin Kiamat Matin, bin Kimas Tanda, bin Kimas Jamat, bin Tubagus Mahmud, bin Pangeran Wiranegara, bin Pangeran Wiraraja, bin Sultan Hasanuddin Banten anu kabari kebanjiran, bin Syekh Syarif Hidayatullah Cirebon, bin Sultan Maulana Mahmud Syarifatullah Raja Mesir. Ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ku aya kitu dalam hal ini cukup urang ngirim Fatihah satu kali we. Mudah-mudahan jadi saksi. Alhadiniya wa fi kulli niyatin shalihah. Tulisan bahagia ada dari Syabdul Karim Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kapara jamaah bisi aya nu umroh atau ibadah haji hayang nyium hajar aswad. Teu kudu ngulikeun, lamun ngulikeun mahal nya sekian ratus real. Cukup bajodo Baji Abdul Karim, Miang Hasan, Abdi hayang nyium hajar aswad. Maka seketika itu bakal aya nu nungkun rahasia Allah. Panggil ya Syabul Karim, ya Bajodo, ya Bahasan, abdi hayang nyumajarasan, maka bakal gampang nyumajarasan. Insya Allah gampang. Sebut eta anu arek mareng haji, anu arek umroh, sebut eta. Insya Allah mudah. Tos sekitu sekilas Bajodo. Insya Allah, oke, di akhir menjelang Ramadan pun di situ ayah haud Bajodo. Di dia nu pertama. Insya Allah kapayun doakan supaya perguruan Simlamba datang ke dia. Bisi ayah marik muka cabang Haji Ita, muka cabang perguruan Simlamba, mangga. Nah. Kemudian manakib tadi entos kudu diulas deui ngan yakin ketika jalmi maca manakib Tuan Syabdul Qadir Jailani bakal dipertanggungjawabkan ku Syekh Abdul Qadir Jailani ikin di akhirat. Amin. Mukatilu rajaban. Di dia kitabna Daus Raj. Rajaban mawila bisi sanguna rada basi. Bismillahirrahmanirrahim. Arek di mana mulaina bingung. Geus we di Masjidil Aqsa. Di masjid. Ruya lama antaha ila Masjidil Aqsa. Kira-kira. Sumia asalu budianil masjid. Awalu man bana'ahu Adam. Bapakan al-Ka'bah bi-arba'ina sana. Hadirin kaum muslimin. Bangunan yang pertama ada di muka bumi. Di muka bumi canaya bangunan naon. Bana'ahu Adam. Yaitu Nabiullah Adam ngabangun Ka'bah. Pertama kali di muka bumi, bangunan yang pertama ayah di muka bumi adalah Ka'bah. Setelah Ka'bah dibangun, di arba'ina sana, Nabi Adam lempang jauh, terus jauh. Nabi Adam tanya umur, ngabak di masjid, tadi arenan itu masjid, masjidnya tadi arenan, di arenan masjid jauh. Masjidna di arena naon cenah? Masjid jauh.
bahasa Arabnya Masjidil Aqsa. Naam sababnya disebut Masjidil Aqsa? Cek di dia libu'dihi anil Masjidil Haram. Diaranan Masjidil Aqsa karena jauh di Masjidil Haram. Allah ngaranan disebut masjid jauh Allah ngaranan okos manuk manuk tahu Allah ngaranan itu bincarung bincarung kan bincarung apa nama bincarung ngaranan naon tibang bin we ngaran mana nama Allah bukan bincarung we kemana mana bincarung ngaran mana nama Allah bincarung. Jadi masjid pertama adalah Baitullah, kemudian Masjidil Aqsa. Disebut Masjid Aqsa libu'dihi anil haram. Di mana dasarnya ieu masjid? Dasarnya adalah ti tonggong Nur Muhammad. Jadi ketika Allah menciptakan Nur Muhammad disimpan di lapan Ahmad. Kemudian ditandon a'las sajar di luhuran tetangkalan 5000 tahun. 5000 tahun Nur Muhammad anu ditandon di lapan Ahmad. Kemudian Allah nyiptakeun miratul haya. Kaca enteng. Cek Allah ai Nur Muhammad lihat kaca enteng. Begitu ningali kaca enteng aya tetesan ti tonggongna. Lamun kamari tetesan ti dada aya tetesan ti tonggong. Tetesan ti tonggong itulah hiji jadi Baitul Makmur. Luka dua jadi Ka'bah. Luka tilu jadi Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa. Luka opat jadi masjid-masjid yang lain. Termasuk di dalamnya adalah Masjid Haji Odo anu sampai ka ayeuna encan kabangun keur bae. Eta ieu masjid kabeh min zahri Nur Muhammad. Di tulang punggung Nur Muhammad. Nah, sampai ke Masjidil Aqsa. Setelah sampai ke Masjidil Aqsa, laman tahilal masjid wa nazala turun Kangjeng Rasul parobato Jibril al-Buruq. Buruq dicangcang di hiji batu sampai ka ayeuna batuna kaluhur henteu ka handap henteu. Jadi batu teh kaluhur henteu ka handap henteu tapi eueuh eueuh naonan ngaranna? Eueuh penyangga. Eueuh penyangga. Wa dakhala al-Mustafa al-Masjid. Baginda Rasul asup ke Masjidil Aqsa. Begitu asup ke Masjidil Aqsa, faizan annabiyuna wal malaikatu yantaziruna. Para nabi di zaman Nabi Adam. Nabi Adam. Nabi Adam adalah merupakan nabi panutan urang. Urang keturunan Nabi Adam lain. Lamun ngaku keturunan Nabi Adam, jangan pernah menyalahkan orang lain. Ya Nabi Adam. Nabi Adam tingali bongkrehan di Al-Qur'an can pernah ngomongkeun iblis padahal Nabi Adam diturunkan kurayuan iblis tapi Nabi Adam justru malah ngomong Rabbana zalamna anfusana. Urang mah kadang loba nyalahkeun urang, maaf contoh ama aduh saya punya beban banyak banget orang lain mah enak loba teu kitu duh kuring jadi jelema nu malarat coba jadi jelema beunghar mah beban kuring nanggung pemajikan nanggung anak nanggung dulur aya di dieu padahal justru beban itu adalah anugerah dari Allah. Aya kisah Tutut Monyong mulai Tutut Monyong mah Tutut Monyong anak keong pernah curhat ke Bancet anak Bangkon masing-masing anak dengan anak anak dengan anak Tutut anak keong anu Monyong curhat ka Bancet anak Bangkong. Wah, karena Ustaz Dulasim seri. Anak Bancet. Cep eta Tutut nyarios kieu. Karombongan Bancet. Ente hidupnya enak. Enak kunaon? Fokus ama jalan-jalan ka dieu ka ditu. Wuh, alah. Itu kan ningali Bancet kan segede kieu. Jong ka dieu, jong ka ditu. Kan lincah. Saya punya beban yang berat. Niko beban. Lempang 100 meter kudu berapa poe? Lempang Tutut hese. Masya Allah, ente mah jeung ka dieu, jeung ka ditu tereh. Kumaha dipagahan ku Bancet? Ulah kitu ente.
Itu sudah ente enak. Enak di mana saya punya beban yang berat? Ke rumah berat gitu teh, ayah rombongan, elang, manuk blekok luarek ditembak wajib danur lulumpatan. Lulumpatan, berbot, begitu lulumpatan, tiarap ayah manuk, tiarap ayah manuk. Begitu tiarap ayah manuk, tutut, ya, ngiluan tiarap. Tiga asup, eh, berat, pintu nanti kunci, jebret. Eta bancet kabeh beak manuk. Begitu seret kadenge. Ya sepi amat ya suara bangkong gue, suara bancet. Begitu dibuka jendelanya, pintunya dibuka, ternyata bancet tuh hiji acan. Kamana bancet ya, begitu kamana-kamana bapaknya nu disebut bangkong datang. Tuh aing teh ngadenge karena omongan sia. Iya teh bukan beban, tapi justru anda selamat karena ada beban yang anda anggap. Lihat anak-anak saya habis kabeh pai. Ketinggalin enak kadieu-kadieu itu. Anak kuring beak tapi ente tuh dirarangkeun. Akhirnya didinya kakarak tutut, terima kasih saya sudah diberi pelajaran. Ulah osok nganggap ka batur hirup geunah padahal urangnya dianggap geunah ka batur. Bener teh. Kan urang mah boga sangka teh geunah mah cik itu nyandung. Dengan menyinggung urusan nak, disangka nama kuno kolot dahar di nukora, gue tetas pasia. Balik ke nukora tadi beri dahar ke depan. Apa riwah urusan? Masya Allah tuh. Nah, serat begitu sampai ke masjid. Faizan an nabiyuna wal malaikata yantadhiru. Makna nukamari teh dina kitab Salalimul Fudala nazar menunggu. Ternyata para nabi di zaman Nabiullah Adam sampai Nabi Musa, Nabi Nuh, nabi urang mah puasa ya, ngeunah sabulan. Nabi Nuh mah saumur hirup puasana. Seluruh kaum Nabi Nuh wajib puasa saumur hirup. Maka di simkuring mah ngahimbau ka jamaah Jumat wajib ngopi, kitu wae geus. Wajib ngopi. Tuh ngopi moal maju. Wajib ngopi. Lain berarti entah ngopi doraka lain. Wajib ngopi. Jemaah Jumat wajib ngopi. Naon artinya ngopi? Ngomian pikiran. Jumat itu kan ngomian pikiran. Ngopi ngomian pikiran. Ngopi itu ngomian pikiran. Ada kemana Jumat? Setiap kurang berangkat ke Jumat sekilas seluruh para botan wae di imah. Gelas, piring, hiit, gonsare, kursi, naon bae, baju nu teu dipake, kabeh ngadoa ceuri ka Allah. Ya Allah, ya Rabb. Bunungan abdi nu angesian di imah. Ayeuna keur ngaji, mugi Gusti bangku ulah ruksak, Gusti abdi resep didiukan ku dunungan. Gelas ngadoa, ya Allah, ya Rabb, hampura bunungan kuring. Asup pun ke surga gunungan kuring, hutang na bayaran, jangan kau pecahkan aku ya Rob. Aku rindu dipakai nyuruh kopi ku gunungan. Tapi lamun tengaji, ya Allah ya Rob, pecahkan kuring sekarang. Bila mana gunungan kuring, supaya nincek ke kuring, atau bos ke kuring. Tuh itu, seluruh lu ayak di imah, kabeh kadoa kenurang. Masya Allah, iya. Eta hebat ngaji teh gitu dah. Nah begitu serat yang tajira hudurahu. Summa azana Jibril. Kemudian begitu sampai ke Masjidil Aqsa, Jibril langsung azan. Kusumaha ajaran Jibril ulah hayang ngaho. Ya jelas beda jam urang mah, kecuali Pak Rumin, Pak Haji, Kang Edi tah ajana bagus ama suarana aya sisa-sisa. Allahu Akbar. Azan pertama kali azan di muka bumi adalah di Masjidil Aqsa dan yang mengumandangkan adalah Malaikat Jibril. Malaikat Jibril mengumandangkan azan di muka bumi. Setelah azan itu Nabi Muhammad di Masjidil Aqsa naik ke langit ke hiji, ke dua, ke tilu. Begitu balik dari poho. Kerieu naon?
Nah akhirnya dina kitab Syarah Nurul Yaqin, ketika arek ngabejaan sholat bingung, ieu masuk ke materi dah anu aya di SMS. Begitu sep arek ngabejaan sholat bingung, Rasul musawarah jeung para sahabat. Wahai para sahabat, kumaha cara ngabejaan sholat? Akhirnya aya nu nyarios hiji sahabat masang bendera beta kosieu bendera kaluhur. Berinda masang bendera kan lemun ayah masang bendera jelma usuk naros ayah naon eta bendera ayah naon eta bendera tuh cenu hiji tidak setuju kurang jasa setuju kumaha lamun pating bendera teka tempok akhirnya anu usul kumaha lamun pating nyundut yoleh nyundut api unggun cenu satu cenu hiji deh tidak setuju. Iku malah mau ngabakar ayah imah kebakaran okos pondok minta ulu khairat kebakaran kehayu malah rangka colat aku main payah di jerohna. Nah akhirnya tersetuju akhirnya cekang jok rasul setop pula ula waka ke gampang isukan musyawarah doi. Begitu isukan musyawarah doi peti ayah itu sahabat ngimpi ayah jelma pakai jubah dagang kokol. Oi kokol, sekata hiji sahabat, tukang kokol kadia. Aya naon, kuring ngilu meuli. Meuli naon, meuli kokol. Jang naon ieu kokol? Jang ngabejaan waktu sholat tiba. Cek eta make jubah, mun bisa mah ulah ku kokol. Make naon atuh? Make azan. Kumaha azan? Diwurukan azan. Begitu diwurukan azan dimulai Allahu Akbar sampai beres jam 3 langsung datang ke baginda Rasul. Kos urang bae lah udang jam 3 lamun narik salat. Jam 3 datang ke baginda Rasul. Assalamualaikum ya Rasul. Waalaikumsalam. Ada apa? Ya Rasul, saya mimpi. Mimpi naon? Ngabejaan salat make azan. Kumaha carana? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, geus eta setuju. Terus saya azan. Panggil Bilal. Sebab Bilal adalah budak saya Abid. Jelema na hidung lestreng. Lamun diurang hidung ngono kitu. Hidung lestreng. Itu seret dipanggil Bilal azan beungna panjang. Bilal naik azan ditambah istirja. Begitu seret azan, kabeh para sahabat lompatan ka masjid. Lompatan ka masjid. Kuring ngimpi semacam itu. Kabeh mengakui, ya Rasulullah saya mimpi itu, ya Rasulullah saya mimpi itu. Maka ditetapkanlah untuk ngabejaan azan salat adalah memakai azan. Menjadi masalah suara manusia terbatas. Maka di zaman Sayyid Hasan mulailah azan di luhur. Di luhur tingkatan, di mana? Di menara. Asalnya malain menara, manaro. Sayyid Hasan kawin jeung anak Majusi, orang kafir. Dedengkot Majusi. Eta imahna ge di luhurna para gi nyembah sene aya. Begitu ditikah anakna dipenta Abah, kumaha lamun pake azan? Mangga disebut teh menoro, menoro, menara ka urang mah. Jadi menara kalilaan-kalilaan dasar anak orang kafir ngabunuh Sayyid Hasan. Dibunuh ku pamajikanna. Pantes lamun di dieu aya nu salah dibunuh ku pamajikanna. Sayyid Hasan dibunuh kudu jadi anakna. Mentak hati-hati lamun aya awewe. Aduh ya Allah, serat dibunuh Sayyid Hasan. Matakan Sayyid Husain, Sayyid Hasan pernah curhat yang menjadi ibu nak mak kunaon ai Kang Husain mah cenah eta asal datang ka Baoyot dikecup beungna ari abdi mah cenah dikecup mulutna pan kitu jam kitu akhirnya Siti Fatimah ayo orang ka ditu ka Baoyot beitu datang ka baginda Rasul aya naon dia ka dieu ngaralet tah budak curhat naon ai si Hasan mah cenah lamun ka dia dikecup bibir ieu mah disecup beung hayangeun manehna dikecup beung itu. Akhirnya cekan jeung Rasul, oh pangan dikecup diwir Hasan anjeun bakal maot diracun ku pamajikanna. Rasul tahu, tapi mung ngarobah nasib. Sugan ngomong ya Rasul, ya Allah ya Rabb, ya Allah
Padahal masih ya Allah, rencana ya Allahumma. Ya Allah, Allahumma dirubah kepada ulama. Kemudian ya na dibuang ditenenan mim. Badalun minal ya, jadi Allahumma. Asalnya ya Allah. Lamun make Allahumma li tabar. Lamun ya Allah, itu aja barokahna. Beda. Lamun Allahumma mim diganti tina iya, iya dibuang, diganti ku mim dituntung lit tabar. Beledirna Rasul pun ketika ditanya, ya Rasul, ini bagaimana? Allahumma na'am, Allahumma na'am, Allahumma na'am. Kitabna ayat tentang masalah pergantian iya amin. Nah, balik lagi. Hasanah bakal diracun. Coba lamun urang nyaho, nasib urang pai bakal diracun. Pasti ngaloa ka Allah. Ulah diracun itu Gusti. Itu pasti urang mah. Iya mantep. Subhanallah terus naros. Ari iya Sayyid Husain kumaha ama jebasa urang mah. Begitu ditingali pingsan Rasul. Begitu pingsan, udang deui ditaros kunaon pingsan ya Rasulullah. Oh, Husain mah paehna bakal dipenggal kepalana. Dipenggal di Karbala. Sirahna pakai main bola. Pakai main bola di talapungan. Mata kiai di Jawa keleh ku santri. Santri main bola di talapungan bola. Lewat ku kiai bola. Hei, haram main bola. Dibacokan bola. Ngegeter santri, siya main bola haram dia teh dibacokan. Eta santri lurah pondok ngomong, "Ama, kuing mah tibang na lapungan, komo eta ama mah ngebacokan." Heuhnya. Kiai keleh ku santri ya eta. "Ama kuring mah tibang na lapungan, ama mah ngebacokan." Siya bisa lah ya. Masyaallah teh. Jadi kiai keleh ku santri tangaranna. Nah, seret Kanjeng Rasul. Set begitu seret azan kabeh. Begitu azan kabeh. Sayyid Hasan tadi azan di menara. Begitu azan di menara, seret kakarak di Mekah. Di Indonesia bingung. Ngabedaan waktu salat. Sorana laratik. Canaya sampai ker ta canaya. Canaya sampai ker. Akhirnya mantuna sesarik hidayatullah Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga anu tadina datang ka sarik hidayatullah itu ditanya-tanya acan. Datang tadinya teu ditanya, datang tadinya teu ditanya, datang deui ka Sunan Bonang. Tuan guru abdi teu ditanya ku sarik hidayatullah, geus teu ditanya ge, datang deui ka dinya, datang deui. Akhirna ari ngaon sia ka dieu? Hayang ngaji. Noh, hayang ngaji heeh. Aya teh mun hayang ngaji mah. Diajakan wiridan heula. Begitu datang wiridan, datang urai gede. Urai gede geus. Getar bae Sunan Kalijaga. Begitu datang urai ditanya. Naon maksudna anjeun ka dieu urai? Abdi hayang ngaladenan panjenengan. Abdi hayang jadi khodam Sarif Hidayatullah. Eh, pangana urai ge batur ka labuh. Eh, arek kumaha bae mah kuring hayang nutur-nuturkeun. Walaupun gitu, kumaha cek kuring siap, siap. Kumaha lamun jadi keris, siap. Akhirnya, eh orang jadi keris, siap jadi keris. Keris para wali yang mau dijian, tapi seluruh latina satu. Jadi keris. Orang jadi keris. Bebara siki orang jadi keris, mau jadi keris. Masya Allah. Nah, Sunan Kalijaga. Orang yang pertama kali ngukur Masjid Demak. Jadi ketika Masjid Demak dibangunkan tas maghrib. Tas maghrib dibangun, begitu hari sholat subuh bingung. Ya kumaha urusana kiblatna? Cek Sunan Kalijaga, urusan kiblat gampang. Ka'bahna ku aing ditarik. Eta Ka'bah dicokot. Dicokot Ka'bah. Masya Allah. Ngarana doa melipat bumi. Allahumma itwilanal ardo. Lamun urang bisa eta ngalipat bumi. Kuring sering lipat bumi jadi batu. Batu bata. Ya, lipat jadi batu bata. Maka tadi rombongan PGRI mudah-mudahan selamat. Jadi ayah rombongan PGRI ka dieu ayeuna 5 mobil. Jadi jamaah anu ti PGRI ti para guru izin tadi teh jam 11 ayeuna berangkat jarah ka Ciwidey. Jarah apa nu teh Ciwidey teh?
5 bis datangnya ayeuna jam 8 bisna 5 bis berangkat ke Ciwidey supaya subuh ka ditu gua survei jeung sajabana datang heula ka dieu tadi kepala-kepalana minta doana jadi si kuring alhamdulillah datang berarti aya leuwih nepi bis datang urangnya ka dieu alhamdulillah make bis kabeh di Simkuring tadi nyarios seluruh santri di Batu datang make bis aku jangan pernah ningali make bis kabeh di mana bismillahirrahmanirrahim ya ulah kelah ngomong waduh batur bis saudara urang make bismillahirrahmanirrahim didoakeun ku kuring Allahumma itwilanal ardh melipat bumi termasuk baginda Rasul perjalanan Isra Mi'raj itu ayo melipat bumi Allahumma itwilanal ardh imam wasaf kaki kanan Nabi Sulaiman itu ayo doa melipat bumi ayo doa melipat bumi dilipat bumi jadi dekat Masya Allah orang kan lamun nganjang ngasa deket kan itu doa melipat bumi itu gitu nah itu ngeredak doa melipat bumi jauh biasa deket mah ini sampai itu enggak di mobil teh asa tereh lamun doa melipat bumi oh iya datang sampai baik tang ngobrol di kabel oh gitu tak oh datang di sepeting baik nah itu doa melipat bumi gitu Masya Allah nah seret cek Sunan Kalijaga keterbatasan suara kita nyen koko ujung beduk akhirnya nyen koko ujung beduk ditabuhan tak dong puluh botak jadi dong Masya Allah eta beduk beduk lu gede keleh ku kendang mulut beduk di masjid bum keleh tarikannya ku kendang coba lawan kendang tak tung enggak sudah bisa balik nanti ngerana sudah bisa balik ya nan apa naya panggilan naon itu teh aki-aki super gitu ya majidor hah jadi pengantin naon ngerana sudah bisa balik ya bingung balik itu lawan kendang tuh gitu tah beduk bawa lawan bingung balik nah akhirnya para ulama ya karena tradisi ulama Jawa Barat dan Jawa Tengah anu di Kokojoan ku para ulama anu di Jogja aya muskil kumaha ieu beduk jeung kokol makruh mun bisa mah singkirkeun di masjid ulama ka singkirkeun bae urang nanya heula ka mana ka Mbah Khalil Bangkalan akhirnya kabeh para ulama termasuk di Jawa Barat berangkat ke Mbah Khalil nah wael muna okos bahanom kan nah bahanom ke bahanom nah ngesahawan narek jalma ayah nunanya masalah beduk santri nak kabeh anu 32 orang santri beduk di lembur-lembur injom bawa kadir kabeh akhirnya santri marawa beduk begitu datang rombongan kiai di Jawa Barat dan Jawa Tengah datang tadinya arek nanyakeun beduk oh dini iya lo beduk ini sudah nanyakeun lah ulah berarti beduk aya nah beduk ngan aya nama beduk pakai pajangan doang di masjid nyiun gede mulina mahal minta ditabah gak bener tuh kan di pajangan doang Masya Allah nah ayah azan ayah komaat ayah beduk ayah kokoh dok. Kalilaan lahirlah sabeker begitulah yang sabeker cek nu suara nangeneh ngeneh maka sabeker cek Haji Supima ulah sebab suara nama rekbek Masya Allah akhirnya lahirlah sabeker azan sabeker maalat di jahitungan ayah sabeker di dangdutan ayah sapeker di masjid ayah sapeker tapi kumahan lagu nak kena al-wawu soleh piyadi raduli soleh harta yang baik ada di tangan orang-orang yang baik ya song ayah di jahitungan keluar nyanyi ayah di pengajian keluar pengajian ayah di naon nempel kelahirlah sapeker subhanallah sapeker bisa ngasupkan orang ke surga
Umala mun anjing sarua anjing asup surga. Ulah osok ngaranya lakeun anjing. Anjing sarua asup surga. Anjing di mana? Ashabul Kahfi. Jimatu teu meunang nyalah-nyalahkeun bisa jadi. Anjing asup surga. Urang mah. Masyaallah, Abu Yazid Al-Bustami seorang waliullah. Kerlempang, lempangna di lorong lempang. Diharap aya anjing. Cek Abu Yazid Al-Bustami, aya anjing najis mugolajoh ye. Begitu seret aya anjing najis mugolajoh, pas mau perut anjing, jubahna diangkat. Begitu diangkat, rada miring. Anjing pun merong ke manehna. Begitu pamerong-merong, pas arek ngalangkah, Aisyah wali kan? Kata anjing ngomong gitu. Aisyah wali kan? Kunaon yang kakain najis mugolajoh? Aing di dia teraya cahaya garing ketika batempelkan mual najis. Kalau toh najis bisa dikumpah, tapi najis nuaya di hati mane. Lamun nyanggap puring goreng, maka cahaya selalu bisa mual ngebersihkan hati mane. Masya Allah, akhirnya hampura bersia mah itu sia-sia kawali. Sia mah kemana-mana mau duit itu di kantong. Sion di mana-mana kelaparan, aing kemana-mana temuan naon, enggak sion kelaparan, kaji matu temuan naon ternyata ya kopi, kaji matu tengah naon ternyata ya es, ayah rujak, masya Allah ya rujak imol biaknya kamari, masya Allah ama rujak sakit tebiak disiupan, tebiak sampai angges, akhirnya di jamaah kebingungan kumaha biaknya nak dibawa ku kang Edi ke imahna, tidak boleh karak biak. Nanti ini kita ngadoa apa ya Kang Edi? Nah, mudah-mudahan sing poho karunyak. Masya Allah, Tim. Nah, saya dikari. Ini terserah, Teh. Diganti pakai sapeker. Nah, orang pula nyalah ke. Dina kitab Bugiatul Murtasyidin dijelaskan bagaimana cara mengeraskan suara lain bahasa kuring kita mah. Jeng Menteri Agama tengah larang sapeker mantak kuring maka sapeker ayo nak kita dah mantak maka sapeker jangan mulai nyalahkan batur mulai nyalahkan hayam mulai nyalahkan anjing anjing pun min ahlul jannah bukan anjing tapi hati yang dilihat mantak jimatu wajib ngopi ngomelan pikiran sanggesa azan Jibril waqimat as-salah kemudian komat sanggeus naqomat wa qaddamahu Jibril lil imamah wa shalla bihim raka'atain kemudian Jibril ngimaman salat dua rakaat kemudian diikhtilafkeun di dieu apa salat mutlak salat taun moal bid'ah Kanjeng Rasul naik ke langit kahiji naik ke langit kedua naik ke langit ketilu kemudian naik ke langit keopat kelima kegenep ketujuh kasih profil muntah karoprok dia sampai karoprok gitu sampai karoprok waqala Sayyidul Imam Ahmad bin Hanbal menurut Sayyid Imam Ahmad bin Hanbal kurang pilihan ngajina ngaji jimatuna Sayyid Imam Ahmad bin Hanbal Imam Ahmad bin Hanbal adalah seorang mujtahid anak buahna sarana Imam Sapai Imam Sapai ya anak buahna Imam Maliki Imam Hanafi jadi ayat opat Imam Mustahid apakah sakitu loba Imam Mustahid loba cuman anu mudawan ayat opat maka setiap manusia wajib ikut anu opat nah Imam Ahmad bin Hanbal perlu diketahui hafal hadis sejuta hadis berikut sanad sanadnya bisa tilu kebet satu hadis hadis ahad hadis mutawatir kan ayah hadis teh ayah hadis ahad ayah hadis mutawatir bukan mah dengar tiga hadis ahad lamun urang soan ke baginda rasul assalamualaikum ya rasul kuring naros iya rasul jawab tapi kan duaan ya itu ngarana hadis ahad tapi kadang ayah hadis ahad bisa jadi hadis mutawatir kosumah contohna rasul pas ngaji iya pas ngaji nyeritakan tentang dahsyatnya kiamat begitu dahsyatnya kiamat kabeh carari dahsyatnya kiamat akhirnya ya jangan mikir
iya Kanjeng Rasul nyeritakeun kiamat, kiamat, bilah kiamat ta ieu. Nah, gitu. Eta hebat tuh sahabat. Akhirnya sahabat taros. Tadi nama mereka imana, lamun kaimana jadi hadis sahal, lamun ditanya di nuloba jelema jadi hadis mutawatir. Akhirnya langsung nunjuk. Assalamualaikum ya Rasul. Waalaikumsalam. Mata sah ya Rasulullah. Kapan terjadi kiamat ya Rasul? Rasul nyeritakan kiamat, kiamat, kiamat. Kapan kiamat? Kanjeng Rasul langsung ma'at talaha. Boga persiapan naon anjeun nanyakeun kiamat. Ma'at tulah kasiro salatin wala kasiro sadaqatin wala kasiro shomin. Walakin uhibullah wa rasuluh. Ya Rasul, kuring nanyakeun kiamat, salat subuh kaberangan. Salat subuh kaberangan, kadang salat duha cek anak mah tapi make kunut. Insyaallah ijajah di Sabtu Payun. Jadi anu tadina ijajah teh Sabtu tanggal pertengahan Saban, insyaallah Sabtu Payun. Mangga daratang ka dieu ijajah Hirjul Jausan plus salat duha penari kekayaan. Salat duha cara cepat menjadi orang kaya. Jadi salat duha insyaallah di Karawang can aya nu ijajah keur eta. Sebab salat duha doana isuk ongkos sore ongkos sampai magrib. Jadi ijajahna insyaallah jimatu jimatu enjing supaya pas urang ngasupkeun proposal sebab urang di bulan ieu ngasupkeun proposal cek ama tadi yaitu proposal teh nisbu Saban. Nisbu Saban urang ngadoa cairna di ACC-na yaitu di bulan di Ramadan di nanteureuna Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar adalah jawaban urang. Kemudian dicairkeunnya di bulan Syawal. Tak anu ijajah isukan mungkin di malam nisbu Saban dibaca. Minimal isukna lah urang salat duha. Salat duha. Nah, setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam Imam Ahmad bin Hanbal hafal serjat sejuta. Nangarna sejuta hadis beribu sanad. Coroco di Muhammad bin Hanbal hayang ka masjid ibu kota, lamun urang mah ka masjid naon? Istiqlal Jakarta. Begitu arek mangkat ka masjid Istiqlal, ka masjid ibu kota Basroh. Salat maghrib di dinya, salat isya di dinya. Arek ngadon di masjid kota diseret. Kusaha diseret tak ku merbot. Merbot. Merbotnya adalah orang yang pertama masuk surga. Amin. Di ayat merbot. Merbot adalah orang yang pertama masuk surga. Bahkan diberi duit aya nama. Sejuta isu kan sejuta diberi. Bisa anu can daftar mangga tukang yang linda. Aya. Jadi merbot diberi duit 1 juta insyaallah. 1 juta apa baraha. Nah. Jadi di Kertajaya di mana masjid-masjid merbot aya. Tukang azan aya. Nah. Begitu seret tarik sare, cek eta merbot ulah sare di dieu, diseret. Diseret keluar ka ieu ya. Begitu ka dieu cek merbot ulah kaburuan. Begitu kaburuan ti jauh ditinggalikeun ku tukang roti. Tukang roti nyamperkeun. Begitu nyamperkeun, "Pak, kunaon tadi diseret-seret? Abdi hayang sare di masjid cenah teu meunang." "Oh, di abdi bae istirahatna." Istirahat dan dibawa ke kedai roti. Eta disuguhan roti. Sambil nyuguhan teh astagfirullahalazim. Ngagodok astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Astagfirullah wae terus. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sampai Imam Ahmad bin Hanbal kataji, "Ieu jalma maca istighfar terus." "Naros, Pak. Mending maca istighfar bae." "Alhamdulillah ki berkat istighfar abdi hayang mobil kebeli mobil mun basa ayeuna mah. Hayang moga haji bisa, hayang sawah bisa, ngan hiji nu encan." "Hayang naon?" "Hayang mokrok jeung Imam Ahmad bin Hanbal." "Masya Allah." Langsung ditobrok. "Ana Imam Ahmad bin Hanbal." Jadi lamun urang yang mokrok jeung Imam Ahmad bin Hanbal di dalam mimpi, loba maca istighfar. Urang makan istighfar, astagfirullah. Rabbal baraya astagfirullah. Minal khotoya astagfirullah. Loba barayun astagfirullah. Teboga duit pisan nyari urusan. Nah, Imam Ahmad bin Hanbal nyari
Bima kala Ibn Abbas ro'ahu bi'ainihi, ro'ahu bi'ainihi, ro'ahu bi'ainihi. Rasul dirop-rop di sana melihat Allah dengan nyata. Rasul kan Isra Mi'raj pakai sendal. Bawa sendal Rasul. Mau terumpah. Nabi-nabi lain ketika mokrok dengan Allah, sendal sudah dibuka. Termasuk Nabi Musa AS ketika naik ke Gunung Sinai. Cek Allah, ikhlan alaik. Buka sendal aja. Sendal tidak dibuka. Mentak orang lah menjarahkan dengan Gunung Jati. Sendal dibuka naik ke luhur. Termasuk ke tempat wiridan sunan Gunung Jati disingkuring kali itu jeung Haji Supi tah. Haji Supi mah dicari-cari di ditu hayang lamun. Cari di ditu ya Allah. Kali itu mah kadang eta. Ya Allah na doang we kadang eta. Masyaallah ya Allah. Kata Haji Supi. Terus pindah deui ka mamangna. Ka mamangna sunan Gunung Jati. Cari tuh ya Allah. Waduh Haji Supi menok. Ya Allah. Hayang jadi tukang ceramah segala di ditu mah cerik. Aduh ya Allah. Nah, eta temenan make sendal ditunda sendal. Termasuk Nabi Musa, seluruh nabi ketika mokrok dengan Allah, tapi Nabi Muhammad pakai, Muhammad pakai. Nah, begitu seret Nabi Allah Muhammad urang langsung paro arobah. Kemudian waqala ba'dhum nazara Rasulullah an yaminihi, Rasul ningali ke belakatuhu paro arobah. Di belakang tuhu ayah Allah. Wa an yasarihi ningali ke kenceut. Paro arabah ningali Allah. Wa amamahu ningali ke harap di harap ayah Allah. Ningali ke tukang di tukang ayah Allah. Tapi tengah lihat ke tukangnya sebab Rasul bisa melihat ke belakang. Ningali ke luhur di luhur ayah Allah. Akhirnya di mana-mana ayah Allah. Allah tahu. Nabi Muhammad mung balik. Nabi Muhammad mung balik kos urang mung balik lamun aya di Makkah Bogor. Tang mung balik. Duh betah. Akhirnya cek di dieu paalim Allah zalik. Allah nyaho. Pakola, ya Muhammad anta rasuli ila ibadi. Muhammad anjan adalah rasulku. Balik ka ditu sampaikan risalah. Atak lamun ceramah dakwah nyampaikan risalah lain nyanyi. Nyampaikan risalah. Risalah Allah, Al-Quran, hadis, sampaikan risalah. Kemudian lawa dumta la hazal maqam, lamun anjan cicing bae di dieu, ma balagta risalati. Arek iraha anjan dakwah. Ba anzilil arda wa balig risalati. Turun anjan kamu bagui, sampaikan risalah. Begitu turun di langit taopat mokprok dengan Nabi Musa. Nabi Musa melihat cahaya di wajah Rasul, cahaya tetesan Allah. Akhirnya Nabi Musa diparentah naon ajeun salat ka ditu deui. Maksudna ka ditu deui teh lain ti tanawar salat. Lamun dina bab syariat tanawar salat, tapi Nabi Musa resep ningali wajah Rasul, entas mokprok jeung Allah. Baitu balik deui, balik deui ka ditu. Balik deui, balik deui ka ditu. Contoh logika kia Kang Carta babobohan jeung hiji awewe. Kemudian iya Haji Ita teh entas di ditu ti dititah ku Kang Haji Ita. Begitu datang teh kumaha ngabawa ka bawa urang, kumaha ka bawa urang. Balik kan itu deh, kan itu deh. Kumaha ngomong naon, ngomong naon. Kan itu deh ngomong naon. Seneng Malaikat Jibril panzilil arda wa balik risalati. Turun aja. Sampailah kamu ke bumi. Sampai kamu ke bumi, maka sampailah ke urang. Tapi Rasul tetap ngabetem. Kuring resep di dia, ya Rab. Kuring resep di dia. Bunga, wahai sunah konta. Ila sholat hati itu ke haji lemar tabat. Muhammad, lamun anjin sholat. Maka sholat anjin ayat di dia. Maka keluar hadis Nabi, as-sholatu mi'rajul mu'minin. Sholat adalah mi'rajna orang mukmin. Jadi ketika sholat orang seperti Rasul, sholatna langsung ningali Allah Subhanahu wa taala. Wa'bud rabbaka ka'annaka tarahu fa illam yarahu fa inna Allah yarak. Beribadahlah kepada Allah, engkau melihat Allah, dan kalau tidak mampu Allah melihatmu. Jadi lewat Isra Mi'raj tingkatkan sholat urang,
bahwa sholat orang ditinggali ke Allah Subhanahu Wa Taala. Itu nggak segitu enggak sih jinak. Nah, terakhir bahwa di bulan terakhir sabat ya mungkin anu bakal mere sabat anu bakal mere sabat wa alam anna rusul wal anbiya ayat 9 jalmi anu bakal mere sabat di akhirat hiji ar-rusul para rasul mere sabat kemudian wal anbiya para nabi mere sabat wajar para nabi kemudian mana tadi teh wal malaikat para malaikat meresapat was sahabat muka opat wal lima was syuhada orang-orang yang mati syahid ya syuhada mati syahid seperti nu kamari tah di miftahul khairat mati syahid sebab aya mati sangit aya lain syahid sangit eta mah anu demo para rahi kemudian was shodiqin orang-orang yang sabit walauliya para wali-wali Allah anu diajik urang para wali-wali Allah insyaallah mere sapaat Syekh Nawawi Al-Bantani dan seluruh para ulama-ulama anu dikaji ku urang wal ulama ama mere sapaat ka urang lamun hayang manang sapaat di ama di ayeuna kene geura bener kok hiji-hiji nu terakhir tah ieu nu perlu kurang dibetetan lamun ka kiai datang urang era ulama datang era, kawali datang era, wal muazzin tukang azan ke mere sapaat. Mata kula diganggu azan, arek make speaker atau ente, silahkan azan. Sebab tukang azan sarua bakal mere sapaat di akhirat. Allahu akbar. Tinggal digurah bae sarana tuh. Kan hese hayang azan teh geter tuh, nurah usin mah getol azan. Hese, hari nyekal speaker tekan aja teh hese Kang Edi, bagus sama suaranya. Hese, omong lamun loba jalma ngahayu maneh. Maka na aya nu ajan barna dipanjangkeun Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya, azan. Jadi aya salapan anu bakal mere sapaat. Terakhir bab bulan Rajab aya dua peristiwa besar. Peristiwa pertama yaitu peristiwa Isra Mi'raj. Peristiwa yang kedua adalah peristiwa anu ngagegerkeun dunia pada masa itu aya 100 awewe para raih mararodar yaitu tanggal 10 Rajab. Makanya disunahkeun 10 Rajab itu puasa. Peristiwa anu ke 10 Rajab memindahkan Nur Muhammad ti Abdullah karahim Siti Aminah. Lamun cek urang makialah bahasa maaf pisan ka Kanjeng Rasulullah. Marawanan Siti Aminah itu tanggal 10 bulan Rajab. 10 bulan Rajab. Rajab berwa puasa Syawal, Hafid, Haji, Muharram, Safar, mulud 18 lahir baginda Rasul. Jadi peristiwa pemindahan Nur Muhammad ti Abdullah ka Siti Aminah yaitu tanggal 10 Rajab. Rupina sakitu pengawasan di Wong Iyo mudah-mudahan manfaatnya jam 10 terakhir endingnya masih ayah Rajaban ibu-ibu di dia nah, bagus mudah-mudahan ulah ayah halangan lebih khusus kak ya abah lurah hatunuhin atas kedatangan anak Allahumma sallallahu alaihi wa sallam wa bintu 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 Amin ya Allah Allah maftah lana min ladunka ilman wa qul tahakkar karim wa lana ladunka ilman Allah maftah lana sudur dan maftah tarhatina sama'i wal ardi wa hlilu kada tamilu sa'amin ala kada syaitan yati iqtalama wa ja'alina aziran min aziran muslim fi baladina hadha khasa min bildadil muslimin aqariyatina hadha khasa min qariyatil muslimin amah waratil hikmati wal ijajati wal ijabati wal syekh Allahumma ya ghani ya mughni aghnina minan da akhafu ba'da faqran wahdina fa inna dhalim wa alimna fa inna jahil bi rahmatika ya rahman rahim Rabbana atina fi dunya hasana bil akhirati hasana wa qina adha bannar Subhanahu rabbika rabbil izzati ya rasulina salamun ala sayyidina walhamdulillahi rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.